Halo semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Ibu Atik dalam pembelajaran bahasa Sunda kelas 1. Bu Guru mau tanya dulu nih, apa kabar semuanya? Kumaha damang sadayana? Alhamdulillah, mudah-mudahan kita semua senantiasa dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Untuk pembelajaran hari ini kita masih dalam bab yang sama, tema yang sama, yaitu pengalaman. Dina dinten ayeuna urang maca carita tentang kakebon binatang. Poe Minggu Rina jeung Adam ulin jeung bapana ka kebon binatang. Hari Minggu Rina dan Adam pergi bersama ayahnya ke kebun binatang. Sadatangna ka kebun binatang, bapana ngantri meuli karcis, antrianna panjang pisan. Setelahnya sampai di kebun binatang, ayahnya ngantri membeli karcis. Saanggeus asup ke kebun binatang, Rina jeung Adam nempo sasatuan gajah nuker ngulang-ngulang tulalena. Sesampainya di kebun binatang, Rina masuk dan dia melihat gajah yang sedang memainkan belalainya. Kemudian Rina jeung Adam dipotret di hareupeun kandang sasatoan. Rina jeung Adam suka bunga. Lalu Rina dan Adam dipoto di depan kandang binatangnya. Nah, dan Rina dan Adam merasakan senang dan gembira. Nah, itu cerita dari Rina dan Adam pergi ke kebun binatang bersama ayahnya. Nah, Ibu punya nyanyian tentang binatang. Kumaha lempangna gajah, gajah teh lempangna kieu, tah kieu kieu kieu, tah kieu kieu kieu. Kumaha lumpatna kelenci, kelenci teh lumpatna kieu, tah kieu kieu kieu, tah kieu kieu kieu. Kumaha hiberna manuk, manuk teh hiberna kieu, tah kieu kieu kieu, tah kieu kieu kieu. Kumaha lumpatna maung, maung itu harimau ya. Maung teh lumpatna kieu, tah kieu kieu kieu, tah kieu kieu kieu. Kumaha lempangna meri, meri itu bebek. Meri teh lempangna kieu, tah kieu kieu kieu, tah kieu kieu kieu. Bagaimana lagunya? Menyenangkan bukan? Nah, kalian bisa bernyanyi dan memperagakan gerakannya. Kalian bisa nyanyikan lagunya sambil memperagakan gerakan dari binatangnya. Oke? Anu saterasna, urang diajar mikawano kecapananya, mengetahui kata tanya. Kata tanya atau kecapananya biasana ditandaan ku tanda tanya. Kecap tanya, kecapananya anu kahiji nyaeta kata naon. Kecap naon digunakan pikeun nanyakeun hiji hal, digunakan untuk menanyakan suatu hal. Contoh, naon anu di kandangan, naon itu nu dina meja. Nah, jadi menanyakan
apa yang dikandangin itu apa dan apa yang ada di meja itu. Nah, terus untuk kecap panahnya yang kedua, katanya yang kedua yaitu ada kecap saha atau kata saha digunakan pikeun nanyakeun jalma. Nah, kata saha digunakan untuk menanyakan seseorang. Contohnya, saha anu ulin ke kebun binatang. Nah, siapa yang bermain ke kebun binatang? Nah, kemudian contoh yang kedua, saha anu mangkat ke Bandung. Nah, siapa yang berangkat ke Bandung? Nah, jadi kata saha atau kecap saha digunakan untuk menanyakan seseorang. Jadi kata tanya atau kecap pananya anu diketahui nyaeta kata saha jeung kata naon. Nah, bagaimana, sudah paham semuanya? Paham ya? Jadi kecap pananya nyaeta aya kecap saha jeung kecap naon. Nah, dan kalau kata tanya atau kecap pananya biasanya diberikan tanda tanya. Paham ya? Nah, Bu Guru mau ngasih tugas nih. Kangge tugasna kerjakeun halaman 70 jeung 72. Nah, untuk tugasnya kerjakan halaman 70 dan halaman 72. Halaman 70 yang bagian 2, kemudian halaman 71 bagian 5. Nah, jangan lupa dikerjakan ya. Alhamdulillah, pembelajaran bahasa Sunda hari ini sudah selesai. Terima kasih buat anak-anak kelas 1, anak-anak soleh dan solehah. Jangan lupa tetap jaga kesehatan. Sampai bertemu di minggu depan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.